Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Alhamdulillah orang sedaya dikerasakan ku Allah subhanahu wa ta'ala tiasa ngalengkahkeun dua sampean ngepatkeun dua panangan beri ngagetakeun dua imbit orang sadayana ngadorong lengkahna sehingga orang sedaya waktu ayeuna tiasa calik tiasa sujud ke Allah subhanahu wa ta'ala secara berjamaah. Mudah-mudahan amaliyah anu parantos dipidamel ku urang sadaya sapapaosna aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mingnya insyaallah yen katangtosanana syarat sareng sinareng rukun parantos dicumponan insyaallah salat urang sadaya ditampi. Mung cirina diantawisna ditampina ibadah teh salah sawes keterangan nyebatkeun upami orang sadaya dina raraga ngalaksanakeun ibadah teu nimbulkeun rasa bosen insyaallah eta tandana ibadahna ditampi. Sapertos halna keberkahan upami cenah kasebatkeun keberkahan teh nyata nambah-nambah kasayanana. Saparantos kasayan anu hiji dipidamel nya maka akan menimbulkan kebaikan-kebaikan yang baru. Biasanya gitu. Ketika satu kebaikan kita lakukan akan mewujudkan keinginan yang baru. Ta eta diantawisna nu namina berkahnya. Tur ta eta nu namina yen namina berkah insyaallah ibadahna ditampi. Yen namina berkah insyaallah ibadahna ditampi. Lamun sakali orang ngalaksanakeun salat kemudian kapok nya tangeureunna namina itu nya eta berarti tanda tanya besar ibadahna teh ditampi tah henteu itu. Pancen ari ngalaksanakeun ibadah haji atanapi umroh mah kadang-kadang ngan sakali-kalina sanes ku kapok teh ngalaksanakeun umroh sakali ibadah haji sakali kurban ge kan sakali alasanana kapok tah sanes naon tah eta teu aya artosna nya da bukan peristiwa kecil eta mah sanes peristiwa alit janten eta mah kaitanana sareng rezeki aya rezekina insyaallah teu aya rezekina nyantos sakali ge cekap kitu nya eta diantawisna. Hadirin wal hadirat kaum muslimin nu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah manawi orang sadayana meniti hari di 10 hari yang kedua ya 10 hari 10 naonnya berarti iya di 10 bagian kedua dina sasi Ramadan ieu nyata ngudag-ngudag atanapi memburu magfirah Allah Subhanahu wa taala sapertos keterangan kamari bahwa bulan Ramadan dibagi 3 fase. Fase pertama nyuhunkeun rahmat Allah atanapi memburu rahmat Allah. Fase kedua memburu magfirah Allah. Fase ketiga memburu itqun minan nar atanapi padamelan amal soleh anu sakirana tiasa nebihkeun urang sadayana tina narakana Allah Subhanahu wa taala.
berbagai macam amal anu tiasa dipidamel di antawisna kanggo ngudag-ngudag maghfirah Allah dilajengkeun kana keterangan terkait salat berjamaah gitunya. Naon kaitanana nya di antawisna salat berjamaah teh nyaeta di samping fadilah na sapertos kamari parantos dijelaskeun insyaallah diberkahkeun hidupna, dijembarkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa menjauhkan diri kita dari kefakiran. Tina fadilah salat berjamaah. Yang paling utama adalah salat berjamaah itu kelipatanana 27 derajat atau keterangan lain 25 derajat. Anu masing-masing satu derajatna sebutkan keterangan itu lalakon perjalanan 500 tahun. Jadi ini hal yang luar biasa. Bahkan perbandinganna sareng nu salat nyalira, lamun salat berjamaah mah berarti 27 derajat dijamin ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun salat nyalira mah ditampi ge nya kenging 1 derajat oge atanapi ditampi teh upami salat bacaan suratul Fatihah na leres. Kitu katerangan nanya. Salat nyalira mah ditampi teh lamun bacaan Fatihahna leres. Nah lamun salat berjamaah mah bujang-bujang surat Fatihahna misalkan kirang leres, kurang tepat, bahkan dipotong atau terpotong pun dikatakan sah salatna. Nah lamun salatnya lira itunya jangankan dipotong, terpotong pun gitunya enggak boleh. Itu diantawisna janten. Nah ieu nya terkait urang ngalaksanakeun salat ieu sing saha jalmi anu naon namina teh ngaraksa sing tiasa ngaraksa salat. Dina ngaraksa salat teh diantawisna waktosna sapertos kamari dijelaskeun lebih baik salat awal waktu dan yang kedua dengan cara berjamaah. Salat nama di awal waktu terus tapi nggak nyalira bae sae waktuna nama tapi nyalira bae permasalahan nyalirana seueur atana piriskan teu ditampina eta salat. Tetap berbeda dengan berjamaah. Kadang-kadang berjamaah mungkin malaweung gitunya, kadang-kadang mungkin gitunya, atau mungkin tertinggal secara berjamaahna atanapi janten makmum masbuk, tetap insyaallah ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Hartosna ari salat berjamaah teh salat borongan. Atanapi lamun cak seueur para dai nu nyebatkeun siga urang meser barang secara borongan. Nu saena nu petotna gitunya, anu parareotna anu aralitna digabungkeun. Da pribadi sering kajaga satru ada aya keperyogian nya sapatos aya acara bade muludan kadang kemari bade rajaban gitu misalkan nya dina teu kajaga satru ge ka pasar balanja di antarana macam kentang di luhurna mumpung di luhurna pangluhur-luhurna baradag teh kentang teh pangluhur-luhurna ari pas sabar salapis dua lapis luhurna seep teh kahandapna mah anggar nu biasa nya bahkan panghandapna mah belah tengahna nu lembutna tapi da anggar hargana sakitu cuman berarti tetap lebih murah daripada meser kiloan nya eta ari borongan teh jadi campur kadang-kadang aya nu burukan nu mawi hargana lebih murah dari harga kiloan. Ari kiloan bang dipilihan nu baradagna bae nu burukna mah komoh henteu nya. Eta di antawisna salat berjamaah sering diibaratkan seperti itu. Salatna akan mungkin sangat memungkinkan margina salat berjamaah ditinggali tina berbagai unsur. Nu kahiji tina sisi kekhusyuan. Ya, tina sisi kekhusyuan. Lamun diantara seluruh nu jamaah teu aya khusyukna ditinggali mungkin tina sisi bacaanana rapih dan tidaknya bacaan terutama surat Fatihah. Di antara kesemuanya misalkan kadang-kadang mungkin berikut imamna bacaan Fatihah na kurang bagus ditinggali tina sisi sofna sof barisan ya.
sana sop dengkil. Barisanana nu mawi sangat dianjurkan dan alhamdulillah terbantu untuk zaman modern saat ini seueur gitunya karpet yang berbentuk sejadah nu tos aya garisan. Cacak-cacak tos aya garisan kadang-kadang angger bae teu rata. Kadang-kadang nu teu ngartos ari ketentuan garis dina eta teh dina karpet teh kumaha cara nganggona gitu nya. Nganggona nu kedah diratakeun teh indung suku atanapi tumit ya. Nah nu kedah diratakeun teh nu kedah diratakeun nyandak pengkerna tumitna garis belakang. Tapi da tetep modal di masjid di mana ge nya. Da kadang-kadang ngaranggo deui sajadah terus katutup ku sajadah pas ngamparkeun sajadah aya nu mengkol eta teh. Jadi masjid ge kadang-kadang tos aya karpetan nu berbentuk garis sapertos ge anggar bae teu rapi. Di dieu kumaha di dieu? Ada pribados tara luak liuk sih. Padahal mah eta teh tugas imamnya. Padahal mah tugas imam memperbaiki, meluruskan dan merapatkan barisan itu adalah tugas imam. Tapi hari kitu terus tiap waktu bisi makmumna bosenin. Nya. Kadang-kadang sok lami ketika tos komat imam teh ngadeg terus malih ka tukang ningali barisan bisi anu kosong bisi anu telempang salares nama tugas imam eta teh ya. Tapi da tos diarang kepala linter sih tapi pas ngaliuk angger we anu ting para renjol gitu nya dina barisan teh. Nah barisan itu termasuk dari penilaian salat ti Allah nalika berjamaah. Barisanana bagus misalkannya dari berbagai aspek sehingga menyebabkan sholat berjamaah itu ditampi. Eta diantawisna nu namina pentingna sholat berjamaah teh sapertos kitu. Mung aya aturan-aturan deui antara imam dan makmum. Yang sering jadi permasalahan dina aturan tata cara sholat berjamaah adalah sapertos misalkan nalika naon namina teh pokoknya ketentuan anaknya ari diwicik hiji-hiji mah seueur hartosna syarat sahna makmum gitu ya tetapi syarat-syarat ngamakmum sepertos misalkan makmum tidak boleh berdiri lebih depan daripada imam jelas leresnya makmum diwajibkan tetapi kedah lah gitunya makmum kedah sapangkeureun imam paling tidak 1 jengkal. Umpami upami salatna duaan makmum imam hiji makmumna hiji itu sebetulnya menurut aturan itu nya numutkeun aturan berdirinya terlebih dahulu di samping kanan bari jeung naon namina teh ulah di dieu tapi da ari tos model tajuk masjid kieu mah da anggar itu nya nu pertama atanapi makmum ka hiji sok aya di barisan. Ngan lamun misalkan sholat di tempat-tempat nusanes, masjid nusanes, kita bukan warga, kita bukan jamaah, sok ngiring numpang sholatnya, leres. Nah, nu jadi imam nanti datara berdiri di tempat imam kan tara di tempat biasa di dia. Nah, di tempat seperti itu makmum yang pertama itu yang lamun saurang kan tetap di sebelah kanan, bari jeung jarakna tidak terlalu jauh. Paling tidak 1 jengkal atanapi setengahnya setengah tina batas ieu bilangnya setengah meteran lah gitunya setengah sajadah biasanya kan seperti aturan gitu tadi aturan-aturan terlebih seperti makmum tidak boleh mendahului gerakan imam. Nah ini oke. Makmum tidak boleh mendahului gerakannya dina berjamaah dina salat kan aya gerakan aya sepatna rukun kauli gitunya. Ari salatnya terdiri dari bacaannya, terdiri dari niat yang ada di dalam hati, kemudian terdiri dari bacaan yang harus dilapatkan dengan lisan, kemudian aya oge nu namina rukun fi'li padamelan. Tah dina bentuk rukun nu berbentuk padamelan seperti ruku, sujud, i'tidal itu makmum tidak boleh mendahului imam. Misalkan imam ruku keneh makmum tos i'tidal kinten-kinten aya teu nu sapertos kitu. Loba. Eta nu kitu kira-kirana mun mendahului imam salatna batal tah henteu?
ari salat nama henteu ngan berjamaahna batal. Ya. Nah itu jantan dina sisi dina bentuk rukun fi'liyah, rukun nu bangsa pada melan, makmum itu tidak diperbolehkan mendahului imam. Imamna ruku keneh, makmumna tos itidal. Kan pernah aya kajantenan. Imam nuju ruku bersama jamaah nuju ruku, aya makmum nu masbok. Nembe lebatnya nuju ruku sadaya, aya makmum masbok, ari masbok teh teu kabagi takbiratul ihram ku imamnya, dipengker lebet. Pas lebat kitu takbiratul ihramna tarik teuing Allahu Akbar. Nu keur ruku dipengker kagetnya, di samping sanes kaget bermalaweng duka kumaha pas bereng Allahu Akbar, makmum tadi nu masbok rada tarik, makmum nu dipengker langsung cengkat mayunan imam, padahal imam masih keneh ruku. Kadang-kadang upami kapireng aya anu lebat sebagai makmum masbok pas imam nuju ruku, kalau masih memungkinkan diantosan sok diantosan nunggu si makmum memang takbiratul ihram kemudian langsung ikut ruku. Tapi kadang-kadang banyak oge seueur oge makmum nu kira ngartos ya. Imam tos nuju ruku padahal imam ngantosan, diberi kesempatan untuk segera ikut. Tapi kadang-kadang kasantai nyimpen heula jam, ngalereskeun heula tangan gitu nya. Ieu tanya sok diberes-bereskeun heula. Cek imam teh kesel nungguan hudang wae atuh ya. Akhirnya kan teu kabagian sarakaat itu maksudnya, teu kabagian rakaat. Itu jantan ya para kanu kasadayana gitu nya, kasadayana ketika melihat ketika kita masuk pas misalkan tos salat imam nuju ruku, sesegera mungkin kita ikut takbiratul ihram terus langsung ruku. Atuh teu maca Fatihah didinya namina ge masbok, bacaan Fatihahna tanggungkeun kanu janten imam. Itu tatanggungan imam teh didinya. Pertama menanggung bacaan makmum yang bacaan Fatihahna, makmum anu masbok nu teu sempet baca Fatihah ditanggung ku imam. Nu kaduana diantawisna menanggung bacaan makmum, bacaan Fatihahna makmum yang kurang bagus itunya, kurang tepat dina makhrajna, kurang tepat dina tajwidna dan lain-lainnya. Numawi disarankan, dianjurkannya, bahkan diharuskan seorang imam itu yang paling fasih dalam bacaan Al-Quran diantara nu aya gitu ya. Nyata diantawisna. Ini terkait sholat berjamaah. Yang terutama adalah yang mungkin bermasalah itunya. Ternyata nu kahiji, jadi tekenging mendahului makmum, tekenging mendahului gerakan imam dina rukun fi'liyah, rukun bangsa pada melan. Imam sujud keneh walaupun agak lama antosan dah bakal cengkat nya. Antosan kode ti imam sampai ka imam mengucapkan Allahu Akbar baru bangun. Ulah imam can ngucapkeun Allahu Akbar pedah rada lami bangun gugah ti payun, itu enggak boleh. Bahkan melebihi dua, kalau lamun teu salah melebihi dua rukun mendahului imam itu nya batal berjamaah nangkena. Itu diantawisnanya harus selalu mengikuti gerakan imam dina rukun fi'liyah. Nah, rukun pada melan tidak boleh mendahului gerakan imam. Kumaha lamun misalkan kajantanan sapertos tadi bangun lebih dahulu ternyata imam teu acan masih sujud keneh, urang tos calik, urangna sujud deui, gak boleh ya. Lamun kejadian tak sengaja sapertos nu tadi dikira teh cenah imam Allahu Akbar teh cengkat, ternyata makmum masbok, urang tos gugah ti payun gitu misalkan. Apakah naon namina teh urang nu mireng eta secara tak sengaja gitu nya langsung bangun gugah ternyata pas ningali ka payun geuning sarujud keneh. Terus urangna kumaha ngiring deui sujud? Nah itu enggak boleh. Tetap harus duduk. Lamun ke sujud deui engke dihitung sujudna 3 kali. Antosan bae dan kege bakal cengkat. Nah jadi tunggu kode dari imam nya. Numawi nya upami sapertos kieu tempatna dianjurkeun nganggo pengeras suara agar misalkan aya makmum masbok kitu nya dengan suara imam kan aya bedana.
suara imam ada nganggo pengeras suara kan itunya. Nah itu diantawisna aya bentena gitu katawis. Nah kemudian aya oge sapertos misalkan dina rukun kauli, terutama rukun kauli nu mana? Aya sabaraha rukun kauli dina salat? Ari rukun kauli eta rukun anu bangsa diucapkeun, rukun anu bangsa dibaca ku lisan aya sabaraha rupi? Nu utamina diantawisna nyata nu kadang mungkin bermasalahnya dalam waktu bacaan itu adalah suratul Fatihah. Kadang bermasalah pada waktu bacaannya, membacanya. Pada waktu atau napi saat membacanya. Ari nu sanesna mah henteu, sapertos misalkan namanya at-tahiyat itunya, at-tahiyat kemudian membaca sholawat pada tahiyat atau tasyahud. Kemudian aya naon namina teh kadituna nya salam gitu nya. Nah, jadi ngahiji at-tahiyat, salam, at-tahiyat, sholawat, salam jadinya didinya 3. Takbiratul ihram kemudian baca Fatihah 5. Rukun anu bangsa kauli anu diucapkeun dina salat sifatna wajib. Dan itu harus benar. Dibaca sesuai kaidah bahasa Arabna, makhrajna itu diantawisnanya. Eta nu 5 eta terkhusus suratul Fatihah, terkhusus surat Al-Fatihah. Nah saur keterangan la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Aya keterangan dina kitab Kasyifatus Sajjah atau kitab Safinah gitu nya. La salata liman lam yaqra Fatihatal kitab. La salata di dieu aya nu nyebatkeun teu sah salatna aya gitu nya. Aya nu nyebatkeun la salata di dieu teh teu sampurna salatna. Terus kumaha? Yang jelas setiap orang yang melaksanakan salat diwajibkan untuk membaca surat Al-Fatihah. Kumaha lamun cenah misalkan teu tiasa, kinten-kinten aya henteu nu teu tiasa baca Fatihah? Aya henteu? Iya, untuk kita nggak mungkinnya karena dari kecil gitu dari sejak dini sudah diajarkan ya, terkecuali yang mungkin anu mualaf tayanya terkecuali kumaha cenah lamun misalkan tidak mampu membaca surat Al-Fatihah karena teu hafal, nah macana ieu nya macana ieu bil hifdi ku hafalan tiasa, secara melihat Al-Qur'an oge tiasa. Nu mayu ulah kaget Bu bilih di suatu tempat di suatu masjid, di sebuah masjid di mana tajuk boh surau atau napi musnya masjid pokoknya. Misalkan kadang-kadang di tempat imam itu ada Al-Qur'an, seperti misalkan di Tajuk Al-Barokah di ditu di payunan imam teh aya Qur'an. Qur'anna rada ageung gitu nya, rada ageung. Emang kenging baca Al-Fatihah atau baca Qur'an sambil melihat boleh. Silahkan. Dina sholat fardu atau dina sholat sunnah secara sendiri sholat nyalira itunya baca Quran ngan baca Qur'ana ningali itunya hanya ada ketentuan-ketentuanna. Upamanya numutkeun Imam Syafi'i tidak boleh gerak lebih dari 3 kali. Madhab-madhab nu sanesna tidak mensyaratkan seperti itu. Ya. Jadi seperti misalkan Habib Umar bin Hafid ketika nalika sholat sunnah ia masuk macana Quran teh langsung dibuka pas lembaran memuka ngamuka itu dibuka. Kantos ningali seperti itu dina tayangan video. Untuk ari ningali langsung mah dina tayangan video aya Habib Umar bin Hafid nu teu Yaman teh guruna Habib Quraisy itu nalika salat itu ningali Quran, tapi Qur'anna henteu dipayun di samping dina mimbarnya dibaca langsung. Waktuna dibuka ya dibuka halamanana itu ya itu seperti itu. Cuman di urang mah umumna itu menggunakan hafalan. Hanya kadang-kadangnya aya anu cenah misalkan supados hatam dina salatnya hatam dina salatnya tidak pada saat itu mungkin satauneun gitu nya. Dari dina salat ngahatamkeun Quran mah nya mungkin satauneun terkecuali taraweh. Di Kuningan Syiarul Islam programnya setiap tahun 1 malam taraweh itu 1 juz. Jadi anu ngimaman di Syiarul Islam itu dipilih memang nu hafid Quran. Karena untuk menghatamkan Al-Quran selama taraweh. Taraweh nate saab malam henteu. Setelah 1 malam itu 1 juz. Hingga pada akhir taraweh selesai 1 Al-Quran. Nya 30 juz itu selesai. Tadi urang mah henteu.
kahiji memang teu aya nu hafal Qur'anna gitu nya, anu kaduana bisi isukanana teh balalubar gitu tah. Tapi di tempat lain aya gitu nya, di pesantren-pesantren lain seperti di mana di Jawa Timuran nya. Di Jawa Timuran aya anu memang satu malam menghatamkan Al-Qur'an dengan tarawih. Samalam mulai dari jam 8 selesai jam 3. Tah salat semalaman suntuk tanu kitu nya. Barade moal. Bahkan jamaahna ada yang dari Kalimantan. Nu ti Kalimantan aya darongkap nu hoyong kitu nya. Hoyong mencoba itu nya, hoyong nyobian ngalaksanakeun salat tarawih seperti itu. Nu disigadir nu siga cenah Rasulullah salat ngalaksanakeun salat siga Rasulullah teh samalaman suntuk. Kita budalapan ngawitan tarawih selesai jam 3. Ya cuman sabaraha jam aja kan. Ya cuman masih berpikir pribadi siga duka kumaha cara macana gitu tah. Nu dibaca Quran ku pribados teh da sakitu teh paling cepet gitu nya. 1 juz 20 menit teh paling cepet. Tapi nya duka lamun kanu hafal mah asal tidak boleh asal teu kengeng aya huruf nu lewat we lah gitu nya. Aya huruf nu kaliwat. Asal teu kengeng kitu karena satu huruf kalewat teu kabaca dina Quran enggak boleh gitu nya. Ya. Nah eta dihantawisna. Nu can kahartos cara macanya seperti apa gitu nya. 1 2 3 4 5 genep 7 lamun ti jam 8 sampai jam 3 itu cuman 7 jam. 7 jam dibagi dengan bacaan-bacaan dan gerakan-gerakan lain dalam sholatnya itu, tapi katanya selesai Al-Qur'an. Ini yang belum can kartos, can mireng seperti apa bacanya, kecepatannya seperti apa. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Sehingga 7 menit ke selesai cina tarawih gitunya. Santai cara baca seperti itu, seduka teuing lah. Yang jelas mah salatnya sah itu ketika memang bacaannya sesuai dengan ketentuan makharijul huruf, itunya tajwidnya sesuai. Seperti ya kita di sini minimal gitunya, minimal insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Sedang sakitu Mas Enes? Cepet teu nya cepet sih gitu nya, cuman ya setiap hurufna jelas, panjang pondokna jelas, wasol cara ngawasolkeunna jelas. Hanya saja ya perhatikan ketika mewasolkan seperti akhir ayat dengan awal ayat gitunya. Seperti nah tadi Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Nah itu dibaca jelas ujungna. Ya. Lamun bade ngawasolkeun ayat demi ayat seperti itu, berarti baris atanapi huruf nu paling ujung dina ayat eta di akhir ayat tetap kada dihidupkeun. Itu ya. Itu dan tawisna nyambung-nyambungkeunna teh. Tabat yada abi lahabi wa tab. Biasana kan wa tab. Leras. Anu akhirna naon eta ujungna? Kajer, jabar, takapes. Dina tabat jabar tabat jada abi lahabi watabba gitunya tabat jada abi lahabi watabba. Jadi tabakna eta teh kedah dicandak sapertos tadi Ar-Rahmanir Rahim kan mi maliki yaumiddin gitu. Ihdinas siratal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni tanu no kan ku berarti dibaca no nya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Tah eta jadi ujung-ujung ayatna itu harus dihidupkan ketika memang hidup.
Jadi lamun aya barisan sakal kajer kapes atau napi domah, nah itu tetap harus dibaca ketika ngawasolkeun nyambungkeun ayat demi ayat. Ya, qul huwallahu ahadu lillahus samadu lam yalid wa lam yulad. Lam yalid maka ndak teu ayaannya yalidnya. Tapi terkadang ada orang yang mengganti jazmnya, itu mengganti jazmnya. Jazmnya itu dengan ganti dengan huruf yang lain, dengan kasroh, Pernah mirang gitunya, itu bagi para ahli ilmu alat gitunya, ilmu nahwu. Jazm hartosna jazm teh mati. Lam yalid wa lam yulad itu mati dina eta kan mati, tapi kadang-kadang anu diganti. Jadi kadang-kadang pribadi kadang-kadang ngiringan, kadang-kadang henteu. Kadang-kadang lam yalid wa lam yulad. Nah, itu diantara kadang-kadang ya, tapi kita jangan mengikuti karena enggak ngerti, teu terang jangan mengikuti itu ya. Seperti misalkan bacaan wadduha wal laili idza saja. Ya. Dunakal kudu diteke. Aya majroha dibaca majreha itu nya. Qul a'udzu birabbin nas dibaca qul a'udzu birabbin. Ulah nurutan gitu. Jadi boleh dibaca asal tahu dasarnya. Eta di antawisna. Ini terkait bacaan-bacaan Al-Qur'an. Kembalinya nu utami dina masalah salat bacaan suratul Fatihah. Kapan seorang makmum itu membaca surat Fatihah waktunya, terutama dina sholat tarawehnya. Upami dina sholat fardu jelas kayaknya, upami dina sholat fardu ini waktunya leluasa karena imam sholat lagi agak santai gitu ya. Imam sholatnya santai tetap ada kesempatan, hanya kadang-kadang pribadi sok baca surat-surat nu pendeknya, sok baca surat nu pendek karena pertimbanganana ngadegna bilih lami teuing, karena makmum di sini ada yang tidak mampu untuk berdiri lama. Makanya sholat fardu ge tetap dianjurkan ku Rasulullah, sholatlah dengan cepat. Tapi sanes buru-buru ya, sholat dengan cepat. Apalagi ketika misalkan ada anak yang nangis gitu ta. Aya murangkali dicana ku si ibu ka dieu pas nangis gitunya. Nah, imam ini ketika mendengar anak yang nangis dianjurkan untuk mempercepat sholatnya. Boleh silahkan. Justru sholat yang lama-lama teu aya keterangan ti Kanjeng Nabi menekan sholat itu harus berlama-lama, enggak. Gitunya. Harus sholat itu harus membaca surat-surat yang panjang, enggak, teu aya. Bahkan justru ya sholat itu yang dipercepat. Gitu. Tapi ya jangan termasuk buru-buru, tetap harus memenuhi kriteria ayat tumakninah dan lain-lain ya. Nah, kemudian permasalahan seperti misalkan baca surat Fatihah ya antara makmum dengan imam, salarasna upamina salat fardu itu tidak bermasalah. Aya salarasna mah tapi tara dianggo ku imam. Kapan makmum membaca surat Fatihah pada salat fardu? Yaitu pada saat imam berhenti. Dina surat dina kitab Sapinah di ayat sunnahnya sunnah berhenti aya ngeureunnan bae ge disunahkeun gitu. Allahu akbar tas antos takbiratul ihram sunat berhenti dulu ngeureunnan heula sejenak nya. Ngan minimalna nya itu minimal ukuran tumaninah subhanallah. Dumawi nya tatos Allahu akbar takbiratul ihram berhenti dulu sejenak. Minimal tumakninahna, tapi didinya bukan tumakninah ya, teu aya tumakninah rukun. Minimal berhenti dana teh seukurannya orang baca subhanallah berhenti dulu. Eta ngeureunnan didinya berhenti pada saat itu hukumna sunnah. Termasuk imamnya, termasuk setelah kita baca suratul Fatihah didinya ge aya berhenti sejenak. Waladdallin. Aya bacaan deui heulanya, aya bacaan penyerta dina mengiringi sebelum amin, makmum berserta imam dianjurkan untuk sama-sama membaca naon? Rabbi firli. Iya aya hadisnya ya. Tapi saur tetangga sebelah mah haram, bid'ah cenah gitu. Aya, keun bae lah teu arapaleun keterangan mah. Termasuk tadarus, iya hari tos ieu Ramadan gitu nya. Itu haram.
bid'ah nggak ada keterangannya, nggak ada dari Rasulullahnya. Galak haram cenah bid'ah tadarus teh, padahal aya keteranganana loba ya. Segala haram segala bid'ah bae judulna teu aya pada zaman Rasulullah. Ari manehanana make Quran anu mana sih? Bingung pada dosanya, daripada sok kadang-kadang bingung, mengkol heula nya. Sok kadang-kadang bingung, maksudna teu aya pada zaman Rasulullah, tidak ada pada zaman Rasulullah. Ari manehna nganggo Quran anu mana? Quran pada zaman Rasulullah aya henteu. Quran pada zaman Rasulullah berupa lembaran-lembaran, aya nu ditulis dina kulit onta, nu ditulis dina daun. Kitu. Anu kitu nu dianggo enggak. Quran cetakan siga nu kieu, ari nu kieu dicitakna iraha. Nya zaman ayeuna mimiti ayana iraha, mimiti ayana itu pada zaman muntelapat Umar bin Khattab. Pada masa Khalifah Umar bin Khattab usul ke Abu Bakar, ya Abu Bakrin, tu ya Amirul Mukminin, saya mengkhawatirkan Quran ini kalau tidak segera dihimpun, disatukan, umat-umat Rasulullah pada akhir zaman nanti tidak bisa bertemu dengan Quran. Namawi Umar, Sayyidina Umar luar biasa. Sayyidina Umar kan pernah nyarekan sungainya, sungai Nil teh dicarekan ku sahabat Umar. Pada China teu ngalir, laporan ti penduduk setempat bahwa air itu tidak mengalir, dikirim surat, ngadamel surat. Alungkeun kana ka walungan ini sungai Nil, alungkeun ka sungai Nil. Wahai Nil, andai kau tidak mengalir itu karena makhluk yang ada di naon mun urang mah sok aya jurigannya. Karena sesuatu yang menghalangimu selain Allah, maka engkau akan binasa. Eta sungai ini dicarekan ku surat, padahal mah dialungkeun wungkul teu dibacakeun. Sieunneun itu ngocor saharita keneh. Malaikat munkar dan nakir bae ge teh naon dicarekan. Leres. Itu keterangan sahihnya ti sahabat Ali, keterangan masyhur lah. Munkar nakir dicarekan ku Sayyidina Umar. Terus mau didongengkeun panjang teuing, mau beres-beres kuliah Ramadan kuliah terus tabu genep setengah genep langkung. Dari ke mana tadi? Sahabat Umar, keur naon tadi tanya? Quran ya. Usul ka sahabat Abu Bakar sebagai Khulafaur Rasyidin, khalifah pada saat itu. Andai kata Quran tidak segera dihimpun, saya khawatir umat-umat di akhir zaman tidak bisa bertemu dengan Al-Quran. Saur Abu Bakar kumaha? Teu dipiwarang ku Rasulullah na. Betul memang, larasnya. Betul kalau mereka mengatakan tidak ada pada zaman Rasulullah, memang leres. Da Abu Bakar ge sieunneun khawatir teu dipiwarang ku Rasulullah na, saya khawatir ini salah. Melihat dari sisi kemaslahatannya, Umar kekeh bersikukuh gitunya, kekeh tetap ke Al-Quran kudu dihimpun, dikumpulkan, tos padu dikumpulkan wungkul pada saat itu. Kemudian inisiatif berikutnya piraku kudu dikumpulkan wungkul, inisiatif berikutnya disalin, ya. Disalin terus tulis tangan. Seayat demi satu ayatnya. Itu bukan terjadi pada zaman Rasulullah. Kemudian pada masa pemerintahan Utsman atau Bakar, Umar di Utsmannya, pada masa pemerintahan Umar, Abu Bakar kan sakedap. Ya, pada masa pemerintahan Umar kemudian ditulis itu Al-Qur'an, diketuai ku Zaid bin Harisah mitelepat. Tulis tangan satu Quran. Nah, tulisanana kumaha? Tulisanana teh semua kaharti ku zaman ayeuna mah. Jabat teu aya boro-boro kana istilah jabar kajer kapes, tasjid, titikna bae ge teu aya. Kumaha ngabedakeun ba tasa, kumaha bade ngabedakeun jim haho, nu jelasna moal bisa kabaca we aslina nama, nya.
Kemudian nah itu masih gitu, nembe ditulis wungkul. Nah, saantosna ditulis menjadi satu buah buku itunya, menjadi satu buah buku, entos disimpan. Pada masa pemerintahan sahabat Utsman terjadilah perbedaan pembacaan Al-Qur'an. Karena nyakitu teh teu aya jabar, teu aya kapes, teu aya kajer, teu aya titik-titikan. Terjadilah perbedaan cara membaca Al-Qur'an. Di seluruh wilayah Timur Tengah barareda, di Mesir beda, di Kupah beda, di Basroh beda. Ieu teh cenah nu mana nu bener, akhirnya kan gitu. Nu mana nu bener bacaan Al-Qur'an teh. Nah, pada saat itu baru Al-Qur'an digandakan. Tina hiji jadi 7. Dicetak henteu tulis tangan sadaya. Nah, nu 7 ieu kitu nya, nu 7 ieu dikirimkeun ka kota-kota besar, ka Mesir, ka Basroh, ka Kufah, dikirimkeun. Nih cara baca Quran teh seperti ini. Gitu, tah eta. Masih keneh can aya titik, can aya jabar kajer. Nembe pada abad kasabaraha kadienakeun berinisiatif. Nembe di pasian titik, di pasian tasjid. Tahun berikutnya berselang berapa ratus tahun ya, berselang 100 atau 200 tahun lagi gitu misalkan, nembe aya jabar kajer kapes. Jadi itu terjadi, Al-Quran dititikan, Al-Quran di pasian kajer jabar kajer kapes, di pasian tasjid itu bukan pada zaman Rasulullah, bahkan jauh setelah Rasulullah wafat, hampir di 100 tahun lebih lah, intinya 100 tahun lebih nembe aya jabar kajer kapes. Itu diantawisna. Lalu mereka yang mengatakan kembali ke sunnah, kembali Quran, nganggo nu mana Qur'ana ini yang bidah. Coba bidah sanes. Nu kekehan kudu bidah bae teh. Qur'an nu anjina dianggo Qur'an anu mana? Itu kadinya we ulah jauh-jauh. Pada saat ini mereka mengharamkan tadarus Al-Qur'an, dibaca bersama-sama atau bertautan. Itu aya geura sok tingalina videona, aya geuna di YouTube nanya. Nah itu diantawisna, naudzubillahi min dzalik. Baca Fatihah Bapak Ibu sadayana dina salat fardu, khususna salat fardu sebetulnya aya jeda. Saatosna imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin disertai kemudian diikuti ku makmum bersama-sama membaca rabbighfirli. Eta sunah nya. Waladdallin, imam dan makmum secara bersama-sama membaca rabbighfirli tapi secara sirri, kata nabi pelan. Nah pas begitu amin sarang amin. Setelah amin imam itu berhenti sejenak. Sebetulnya ada aturan itu, tapi rata-rata jarang diaranggo. Kalebat pribados tara nganggo. Naon margina memperlama sholat nu didinya, nu kaduana mempertimbangkan banyak sepuh-sepuh di dia gitunya. Itu nu perlu cepat-cepat. Nah kemudian dina sholat taraweh permasalahanana ya. Dina sholat taraweh ketika makmum tidak sempat membaca Fatihah ya, osokannya leres. Cik iraha bapak ibu maca Fatihah ketika imam membaca salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma, ditambahan tadi nama salamun wungkul. Nuju almarhum kan salamun qaulam mir rabbir rahimnya. Kasepuhan kapukur cuma eta wungkul nya. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salah sampai dua ayat yang berbeda ya. Dua ayat yang berbeda maksud dan tujuan. Tapi keberbados disambungkeun maksudna nama sugan tiasa memperlama waktu agar makmum sempat membaca Fatihah, padahal ma eta teh nya salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Cek ukur sempat teu baca Fatihah. Kalau masih tetap tidak sempat nya dianjurkan. Kalau masih tetap tidak sempat maka setiap rakaat kedua nu pertama kan 2 rakaat pertama kan kulhunya, terus 2 rakaat keduana salamun qaulam mir rabbir rahim. Kalau tetap dina kulhu ge teu sempat maca Fatihah, makmum diperbolehkan membersamai bacaan Fatihahnya imam. Aya oge nu nyebatkeun beriringan cenah misalkan begitu imam tos bismillah urang nabe bismillah gitu nya. Begitu imam tos ar-rahmanir rahim imamum nabe bismillah. Tapi engkena tinggalin nya
engkena tinggalin pas begitu lebah amin Fatihah orang can beres. Dia khawatirkan karena numutkan keterangan tina kitab Sapinah surat Fatihah ini tidak boleh disela-selaan ya. Seperti misalkan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Maliki yaumiddin. Nah itu nggak boleh ya. Jadi di sela-selaan walaupun ku lafaz alhamdulillah bersin maoskeun alhamdulillah boleh nalika salat, tapi bukan pada saat bacaan surat Fatihah. Itu gitunya. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata gitu misalkan. Bukrata wa asila ini wajhatu wajh boleh. Alhamdulillah heula gitunya. Gitu ya. Alhamdulillah heula pas begitu bukrata wa asila hacih bersin alhamdulillah silahkan. Didinya mah gitunya, tapi pada saat nuju mau surat Al-Fatihah teu kenging di sela-selaan. Teu kenging di nya sela-selaan ku kalimat lain gitu. Jadi misalkan mohon jadi ada anjur membersamai imam surat Fatihana ya ketika imam bismillah ya orang ngiringan bismillah. Terapinya itu diantawisna supados engke bersama-sama. Karena lamun misalkan tipengker engke begitu beres misalkan yang lain beres imam maca waladhdallin pas bagian amin urang ngiringan amin misalkannya itu enggak boleh. Numutkeun keterangan tina Sapinah mah kitu. Jadi teu kenging di sela-selaan ku naon-naon nya ku alhamdulillah walaupun alhamdulillah sifatna pujian boleh baca alhamdulillah dina salat tapi bukan pada saat membaca surat Al-Fatihah. Itu intinya nya. Nu eta we lah tos nu anu gampilna. Jadi aya satuna aya sababaraha cara naming da anu paling tepat mah di dinya gitu nya. Nu paling tepat mah boleh membersamai bacaan Al-Fatihahnya imam. Itu numutkeun dina keterangan nya. Tos nu eta we hiji lah saparos teu leuwih teu rieur nya. Boleh silakan membersamai bacaan Fatihahnya imam. Dalamun sapengkeureun engkena kaselangan. Imam tos beres baca Fatihah, kemudian makmum yang mestinya membaca Gorobi Firli kemudian amin, ngiringan bahkan mungkin tanpa sengaja atau tanpa disadari ngiringan bahkan karena akan menimbulkan masalah baru. Kitu we nya. Terkait bacaan yang lain seperti misalkan Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi ku pribadi sok dipotong ya da eta mah sunat bacaanana sunatna sunat hayat bahkan boleh dibaca boleh tidak kan tetap dibaca hanya dipotong Rabbighfirli warhamni warfa'ni paling sakitu ya. Kemudian dina tahiyat ge sok dipotong dugi kana wa ala alihi sayyidina Muhammad harus dibaca itu wa ala alihi sayyidina Muhammad harus dibaca paling dugi kadinya fil alamina innaka hamidum majidnya enggak boleh enggak dibaca nu eta margi sunat muakkad di akhirnya sunat muakkad wa ala alihi sayyidina Muhammad itu harus dibaca lamun dina salat fardu rakaat kadua tahiyat tasahudna dugi kana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad stop teu kenging dilanjutkeun kana wa ala alihi sayyidina Muhammad teu kenging ya. Jangan dilanjutkan wa ala alihi sayyidina Muhammad dina tahiyat kadua kahiji rakaat kaduanya. Jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad stop sampai kadinya rakaat kadua atanapi tahiyat awal. Engke wa ala alihi sayyidina Muhammad di akhir tasyahud atanapi tasyahud kadua ya. Tasyahud kedua baru itu dibaca itu hukumnya bahkan sunnah muakkad didinya. Lamun etana teu dibaca kemudian urangna salam nah itu enggak sah salatna batal ya. Nu kaduana salam gitunya ieu salam karena wajib nu diwajibkeun salam anu ka kanan jangan melihat ke kanan jangan noleh ke kanan ataupun kiri ketika salam itu belum selesai. Misalkan assalamualaikum nah itu assalamualaikum sanes assalamualaikum bareng kali assalamualaikum tetap berpandangan fokus ke depan warahmatullah namanya kali assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah gitu ya. Kadang-kadang sok ningali assalamualaikum itu bareng kali pekan tos mendakan gitu ya bilih gitu ya bilih terjadi jangan assalamualaikum minimal sampai karena assalamualaikum didinya tetap fokus ke depan assalamualaikum warahmatullah
Assalamualaikum warahmatullah. Nah, permasalahan berikutnya ketika kaburu hoyong hitut da aya bae lah nya. Lamun kaburu-buru pas salam kitu hoyong hitut boh naon tos niatkeun salamna sakali bae. Assalamualaikum warahmatullah gitu. Sah henteu? Sah. Lamun aya niat salam kedua assalamualaikum warahmatullah astut. Nah, astut jadina. Begitu assalam, begitu kemudian hitut itu batal salatna. Jadi lamun buru-buru model gitu sudah salam kedua biar ditinggal sakali bae salamna. Gitu. Kartos bisi aya nu can jelas insyaallah sana sewaktu dijelaskeun deui. Sakitu bae Bapak Ibu hadirin saderek sadaya waktu satos berita bugeunna hapunten kitu nya sakantenan kirang langkung hapunten hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.